Satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaih wa harramas sifah wa wa'ada alaih. A'udzu billahis samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Sadaqallahul azim. Ari rumah tangga nu sampurna teh rumah tangga nu parat tepi ka surga. Ceuk saha teteh pajujun dawuh Allah nu bieu dibacakeun na surat Az-Zukhruf. Udkhulul jannata antum wa azwajukum. Gera asup anjeun ka surga he lalaki jeung bojo-bojo anjeun. Jadi rumah tangga nu bener mah rumah tangga nu parat anggeus tepi ka surga. Naha sabab rumah tangga teh asalna ti surga. Saha kitu nu rumah tangga mimiti Nabi Adam ka Siti Hawa? Di mana? Di surga. Ceuk saha? Ceuk Allah. Mana buktina? Quran lain korah. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Adam gera cicing anjeun di surga jeung bojo anjeun tuh di surga. Nikah. Wa qula minha ragadan haitsu syi'tuma. Anjeun duaan Adam Hawa bebas. Naon we nu aya di surga rek didahar naon ge bebas sakarep ingsun. Rek dahar naon wae kumaha maneh kitu ceuk Allah. Nu teu meunang mah hiji. Wa la taqrabu hadhihi syajarah. Tong coba-coba anjeun duaan ngadeukeutan tangkal ieu ceuk Allah. Ngala daun ngala buah komo deket ge entong lamun ngalanggar fatakuna minadh-dhalimin. Anjeun coba-coba we ngalanggar ieu aturan ti kami maka anjeun duaan kaasup jelema zalim kitu ceuk Allah teh. Torojol e provokator iblis ngajak ngomong mun didongengkeun siga si boy mamureun kieu. Ibu apal si boy? Pan pagawean mana mun teu lajo si boy lajo India muhabbaten. Peting ieu we teu lajo si boy teh da aya gantina ayeuna mah Boy Junaedi. Kenalan siapa namanya cek iblis temurun kitu mun disinetronkeun mah. Siapa namanya Adam, kamu Hawa, saya iblis meureun kitu. Penduduk baru ya, iya saya senior. Pan iblis mah ribuan tahun sebelum Adam diciptakan sudah berada di surga. Apa kerjaanmu Dam di sini bebas, ada yang enggak boleh ada. Naon nu teu meunang ngadeukeutan tangkal eta, tah nu teu meunang mah aja parek-parek ning tangkal iki. Oh gitu.
Kamu tahu nggak itu pohon apa? Nggak tahu, pokoknya Allah melarang aja. Salah, ini pohon namanya syajaratul khuldi, pohon keabadian. Lamun mane ngadahar ieu buahna, mane abadi di surga dam. Lamun can ngadahar buahna, mane isuk pagetoge diusir ku Allah di surga. Mulai ta iblis ngagoda. Cek Nabi Adam, no way. Cek Allah temenang temenang. Tong ngaganggu aing sia iblis. Dilawan ta iblis ku Adam. Iblis eleh ta ku Adam. Teu cicing tapi Adam teu beunang ngagoda we Siti Hawa. Jadi nu pangheulana kagoda teh Siti Hawa. Tamatak turunan Siti Hawa teh nu ditariung ta. Sabangsaning terlem, dasiem, cayem, sarkem. Aya kabeh aya? Ijah, Ipah, Anah, Nining, Titin, Imas, Ai, Nok, aya? Teh tama kalemahanana teh sok gampang karayu awewe mah. Aya pamuda nu can boga kabogoh di dieu aya? Teh teh belegug teh bisa ngarayu. Awe mah rayu, kamu cantik deh. Sok ngomong ki awe mah aa gombal. Itu mah bibirnya doang nyebut gombal, hatinya berbunga-bunga. Begitulah wanita. Hawa kagoda ngagoda Adam, kitulah lakonna teh. Kang Adam sini dong. Ana apa wa? Mene. Ana apa mene sedela? Ana apa? Sayangku, cintaku, ada apa? Emang Kang Adam kitu cinta ka Hawa? Tiada lagi wanita yang kucintai kecuali engkau Hawa. Deuweuh deui awewena ge karek hiji. Mun bener Kang Adam cinta ka Hawa, buktikeun atuh rasa cinta Kang ka Hawa teh kunaon ngabuktikeunana? Tah pokona mah hayang buah ieu Hawa mah es. Tong menta buahna wa deketna ge ulah ku Allah ieu menta buah ulah atau menta nu sejen. Embung pokona mah Hawa mah hayang buah eta. Kan Kang Adam janji cinta ka Hawa, cinta moal ninggalkeun Hawa moal apapun yang terjadi. Ku kan selalu ada untukmu. Janganlah kau bersedih, 'cause everything's gonna be okay. Nya sok atuh buru pangalakeun menta nu sejen. Sok pokona Hawa mah teu pangalakeun eta mah Hawa mah rek bunuh diri. Bunuh diri kumaha wa? Pokona rek gantung diri nahna pun tangkal cikur. Pokona ogo lah mun ceuk urang dieu mah teh Siti Hawa teh. Bu. Nabi Adam ku iblis bungkeuleukan teu kagoda. Nah, ku Siti Hawa mah da eleh. Batak turunan Adam mah teh ieu ta lalaki, Jujun, Jejen, Jojon, Ahmad, Engkos, Ikin, Eman, Tatang, Aang. Kalemahan lalaki mah ku berwek. Ku awewe lalaki mah elehna teh Mike Tyson neunggeulan jelema cungkel-cungkel ngalawan lalaki. Coba Mike Tyson hijikeun jeung pamajikanana 15 menit ge ngoronang tangacai. Nabi Adam ge eleh, terekel we naek kana tangkal nu dicarek teh. Ngala we buah dituang ku duaan can dugi kan dapat tuangan Allah bendu fa azallahuma syaitanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Adam jeung Hawa diusir ti surga dibalangkeun ka alam dunya. Mangkaning pajauh-jauh ceuk sejarah Adam diragragkeunana di Kashmir India, Hawa diragragkeunana di Jeddah Saudi Arabia. Pajauh-jauh Adam neangan Hawa biasa bareng ieu eueuh, Hawa neangan Adam biasa babarengan ieu teu aya. Mun cara budak anu meureun bari nyanyi, dengarlah raku. Suara hati ini memanggil namamu karena separuh aku. Kalian luar biasa. Aduh, arapol di tukang derimu. Nabi Adam biasa babarengan jeung Siti Hawa ieu teu aya. Mun ceuk Roma Irama mah kehilangan. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia.
sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Nu beukieun mah eta keprok, nu teu beukieun mah jebi. Dah jujun balik ngaji cenah nyanyikeun bae da nyanyi ge alus sorana. Daripada mana sora goreng nu onang eueuh. Adam nangan Hawa teka pangih, Hawa nangan Adam tepangih baik. Rumpuyuk akhirna Nabi Adam sujud bari tobat bari maca doa. Kuma tobat Nabi Adam coba bareng. Rabbana zolamna angfu wa illam watar lanaku minal kho. Atuh da urang Bojonegara mah tukang ngararaji. Ahli pak, ahli majlis taklim kabeh. Santri naloba piraku nukieu teu apal. Urang ditungge nu jauh ka bedung. Angang kadulan. Apaleun ieu mah da sok ngadengekeun beureun aki-aki ari janari ngadaguan subuh pan pupujianna eta tiba heula ge. Bari nyarane ngadaguan nu berjamaah teu datang-datang. Robbana ya robbana dolamna pusana wa ilam tetamat keburu batuk mate. Sabara tahun ta Nabi Adam tobat bari maca doa eta dangukeun kurang Bojonegara kurang krajen 200 tahun Nabi Adam nyeun dosa sakali tobatna ratusan tahun beda jeung urang krajan beda jeung si Jujun. Gawe nyeun dosa tobat tara barang penta beuki. Sok sia jujur urang krajan mun ngadoa meni pararanya ngadoa teh. Mun dijajarkeun eta pamenta ka Allah aya ti dieu ka pamanukan mah sakali ngadoa teh. Atukeun bae pa jujur da Allah mah resepeun lain dipenta nya, resepeun dipenta ku hambana. Cing uing rek nanya urang krajan geus jadi hamba Allah acan. Jawab. Geus jadi hamba Allah acan. Manya hamba Allah setengah dua can salat zuhur. Manya hamba Allah jam dua can salat zuhur. Manya hamba Allah setengah tilu di sawah keneh ngurus panen. Pana Qur'anna ge iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibadah heula karek menta tulung, gawe heula karek menta buruh. Ieu mah gawe encan buruh menta teu gableg ka era. Ai barang penta rajin ngadoa sagala dipenta ka Allah ari ibadah teu kasaka inget wae. Salat di akhir-akhir ka masigit deukeut ge tara datang. Pan loba nu kitu nya di ditu mah duka di dieu mah. Ari ka sawah, ka pematang sawah sakitu jauh galengan leutik ge udag-udag jaba panas poe ka masigit mah 20 meter teu nolol. Aya nu kitu di dieu aya tegableg ka era belegung sia. Keun meh aya nu nafsu ka aing sugan kemegat. Aing mah siap dipegat ge ku 40 jelema ge asal nu megatna weh nyawaan. Nyaah eta ngomong teh. Suku deukeut ka masigit dibere bonus we ti perusahaan. Saya akan memberikan bonus ni paboro-boro. Salat sarakaat di Masjidil Haram sawajeng 100.000 rakaat salat di luar Masjidil Haram. Bonus teteh. Batak mun haji di Mekah, oh rugi lamun salat di maktab di hotel. Di masjid wae sabab boga 100.000 kali lipat ganjaranana. Salat di Masjid Nabawi di Madinah ganjaranana sawajeng 1.000 rakaat di luar salat Masjid Madinah. Matak di Madinah ge sarolat ka masigit. Salat sarakaat di Masjidil Aqsa Palestina sarwajeng 500 rakaat salat di luar Masjidil Aqsa. Eta teh cek hadir. Pajujun abdi mah ka Mekah encan, ka Madinah ge encan, komo ka Palestina sieun ku Israel sieun dibom. Atuh di dieu salat di dieu ge Allah mere bonus. Salat di masjid sarakaat sarwajeng 27 rakaat salat di imah. Manya dibere bonus kitu ni hararese wae. Salat di imah sarakaat di masjid mah dianggapna sarajeng 27 rakaat. Daratang ka masjid teh tong cari cingwe sia teh masjidna sakitu alusna.
bi ngaliwat aing masjid eta ni hadeh sok pinuh tara berjamaah eta masjid nu ngawadul sia nyeri huntu sia balik ti dieu sok pinuh tara sia tama seget nah jadi tara pinuhna poe jumaah wungkul heh subuh sabara urang nyerakeun aing mah ari ka Ahok ngamek ari masjid kosong. Ahok menistakan Quran, iya harus diproses kudu. Bahkan uing ngangke ngadoa mudah si Ahok sing asuk Islam mek diganti ku aing ngaranna Abdul Hok. Makanya aksi bela Islam 3 katanya mau digar lagi lah, nu penting mah aman we damai da urang mah embung diaradu para siasi ga di luar di Indonesia bener teu lebar Indonesia geus menang ngarintis alus teh aya kudu acak-acakan mah bener teu makana Pak Jokowi na kudu peka ulah aya baheula keur kampanye pika gorong-gorong sampah ke di tepungan aya kamari masyarakat 2 juta yang nepungan eueuh. Jadi awae dong aya anekdot biasana mah nu sok leungit bada jumaah teh senal kamari mah presiden leungit. Ahok proses ya. Bahkan saya berterima kasih ke Ahok nuhun ho. Gara-gara maneh umat Islam bersatu ho. Ngahijikeun NU Muhammadiyah Persis Hizbut Tahrir teh hese. Kamari mah eueuh sekat kabeh, milu kabeh. Ke Jakarta luar biasa, makasih Hok. Tapi kan kita harus belajar dari peristiwa kemarin. Kuring ngelepas beberapa puluh bis dari Bandung jam 2 peting uing mere semangat pada mereka, tapi kuring nyarita kieu, heh. Awas. Aksi bela Quran tidak hanya berhenti sampai tanggal 4 November, tetapi yang lebih penting sanggeus 4 November, eta Quran udah bela kumaneh teh diamalkeun teh kumaneh. Sabab buah-buah urang sok ngahinakeun Quran teh. Bening eta siga tadi. Ka masigit mah 20 meter teu datang. Ka sawah mah usum panen sakitu kiloan oge puluhan kilo ditembit datangan. Padahal jelema nu ngahinakeun Quran teh sigana siga bangsa nu karitu siga urang kieu. Ceuk Quran teh heuy. Ceuk Quran, ai dagang ulah sok ngurangan timbangan. Hayo dagangna di korting timbanganana pan maneh buat tukang dagang sia nu ngahinakeun Quran teh. Hayo bener teh ya. Hei, urang kerajaan tong ngadahar barang riba. Hayo panas ku tatangga meuli kulkas. Menta kasalaki teu bogaeun, hayo nginjem ka Kosipa. Unggal poe berjanji, saya berjanji. Teu nyaho duit riba dihakan. Buah maneh nu ngahinakeun Quran teh. Hei, nunarika, nikah teh make aturan Allah, make aturan Rasulullah. Kadang-kadang panikah ayeuna teu make aturan Allah jeung Rasul. Nurutana urang barat, hayo meme kawin pra wedding. Nyaho mae icih nyaho teu pra wedding. Memeh ki kawin teh diparoto heula. Calon panganten lalaki jeung awet teh patangkeup-tangkeupna tangkal. Pacepeng-cepeng dina parahu. Potokna teh diasupkeun ka surat onangan. Majar teh gaya modern lain gaya sia teh jahiliyah. Jati kasili kujunti leungit ciri tinggal cara. Ciri Islamna dileungitkeun, cara barat dipake kurang kerajaan. Tanu kitu nu ngahinakeun Quran. Kan kolot urang mah baeula can akad mah panganten awewe cat dipangihkeun jeung panten lalaki. Ieu mah memeh kawin geus patangkeup-tangkeup dipoto diteuneun dina surat onangan. Sugan gelo. Sok aya nu kitu sok. Kacian delo modern ni modern sia teh balik deui jadi jelema jahil. Apa jujur mah kam seupai ah. Non kam seupai apa kampungan sekali upaya kam seupai teh. Ini kan modern dengekeun. Modern mah tina goreng jadi hade tina hade leuwih hade eta modern. Modernisasi yang kini melanda dunia teh menjadi masalah. Ternyata masih banyak yang salah menafsirkannya. Teo di dalam berkiprah modern dicerna sebagai kebebasan. Bebas lepas tanpa adanya batasan.
mabuk mabuk bukan modern, tapi suatu kemungkaran. Kumpul kebo bukan modern, tapi suatu kemesuman. Karena takut dikatakan ketinggalan zaman, ikut-ikutan. Saringlah dulu apa yang datangnya dari barat, jangan asal telan, ambil isi dan campakkanlah kulitnya. Ambil yang baik dan campakkan buruknya. Dewa gitar ku baham we geus diborong. Memakai jilbab rapi sopan dan beradab, dan itu perintah Tuhan dipersoalkan. Pakaian ini yang membangkitkan birahi dan mengundang kejahatan tak keberatan. Bila aurat rat terbuka, pemerkosaan melanda. Pan kadang-kadang jelemain masalah kaprakeun, anu geus ngalaksanakeun teu ngarti teu nyaho dimaklumi. Tapi awas ka hareup mun aya nu rek kawin prawedingan. Buah-buah lain si Ahok nu ngahinakeun Quran teh buah maneh urang kerajaan. Bener teh yang ngomong aing, bener teh. Kade sing bener. Ulagan ukur tutunjuk. Jadi alus si Ahok mancing supaya urang sadar. Jadi peringatan keur urang, bener teh. Sehingga tadi ari menta ka Allah teh beuki, ari ibadah jarang. Pana Qur'anna ge iya kana budu wa iya kanas. Ibadah heula. Mun gawe teh mah gawe heula, ke menta buruh. Dibuat heula, kana ge menta buruh. Ya menta buruh eh dibuat nancan. Pajujun ieu teh keur nikahkeun kan acarana ge walimatul arus. Tung make syin, make sain, sin, arus. Walimatul arus pan ieu teh pajujun. Naha beut kadeun ngadongeng Nabi Adam, pan ieu teh sejarah. Ida, mana neng Idana aya? Mana? Kade kudu aya ya Idana dengekeun mun eueuy Idana kade lebar eta can nikahna can nya ari Jang Febrina aya heueuh tak kudu aya sabab kadang-kadang panganten teh komo mun geus kawin mah acara ngajina teh tadi kawin aina ngaji tadi akad aina ngaji kadang-kadang sok eueuh ta teh panganten teh uing geus sok nanya ka mana panganten di kamar sok ngadu awe gancang sia mun teu datang ku aing ranjang naruntuh cek tuturuh. Heupan atuh teungeuna ari urang gogorowokan ngesang ai panganten oyag-oyagan kan beda ngesangna. Aing ripu si eta ngeuna. Itu namanya tertawa di atas penderitaan orang lain. Alus eta ngaji teh memeh nikah. Pa Muhammad Aang Kardiwan Kasdiwan Bu Haja Siti Nurajija alus eta teh. Pangajian teh sabab mekelan heula calon panganten. Kabeneran pangantenna teu jauh ca imahna. Jadi Febrina datang Ida na aya ieu dengekeun kade sabab ieu ilmu ulah ari batur menang ilmu ai calon pangantenna teu menang ilmu awas kudu aya ieu calon pangantenna aya aya kudu aya kudu ngadengekeun ieu teh sejarah Febri ieu teh sejarah Ida Nabi Adam jeung Siti Hawa nu geus aya di surga nyaan begitu ngalanggar aturan Allah ku Allah diusir ti surga komo atuh neng Ida mah jeung Cem Febri ieu mah susurgaan. Emang di Imah Pak Aang ya kitu biasana kieu siga kieu aya panggung. Unggal poe teh kieu. Unggal poe teh make tenda. Teu aing ge nyaho meunang nyewa ieu teh. Bener teu? Aduh senangnya penganten baru. Duduk bersanding bersenda gurau bagaikan raja dan permaisuri bagaikan ari bagaikan teh siga ari siga teh berarti lain begitu Pak Jujun ngaliwat bae nu ngomong alah Pak Jujun teh kasepnya siga alian dos syarif
Ayo pas disidik-sidik ternyata Aliando sarap. Begitu uing naik kana panggung, ih urang kerajaan teh gareulis geuning Gusti, ya Allah aya nu siga prili latukonsina. Pas disidik-sidik ku aing ternyata prili lansia. Manusia metik loba anu ngaji ajengan. Manusia metik kungkul katingali ku simkuring. Ai manusia metik teh ai motor metik teh motor nu eueuh gigian. Ai manusia metik teh manusia nu eueuh huntuan, Mas. Jadi geus nini-ninit. Mentak panon aing beki baru burem oge da eta ne nyoweni nini-nini pangajian teh duh. Bae nih didoakeun nini-nini resep ngaji ka surga, amin. Tenang nih, tenang we, bukan nama di surga mah kan hanya kal eueuh nini-nini deui. Sabab nih tutup ka surga mah geulis deui. Jadi kalau hari ini nini-nini menyatakan cinta padaku, ku tolak cintamu ne. Tapi kalau nanti di surga ku kejar cintamu ne. Sabab engkau kalau masuk surga jadi bidadari. Du siga kabeh eta teh siga eta susurgaan gitu. Isuk mah da dibongkar, pan menang nyewa atuh. Panggung menang nyewa, tenda menang. Korsina menang, matak teu bagian saware dan rarangtung korsina beak. Bener teu? Sound system menang, Pak Jujun menang, menang onang, siapa menang nyewa, menang nyewa. Gelo, urang geus nyarwakeun aing jeung panggung. Pak Jujun, Pak Jujun menang nyewa, cenah Gusti. Pak Jujun mah menang onang, gitu sih teh. Pak Jujun menang nyewa, disorokeun jeung sound system aing. Alah mayar, mayar. Teu aing teu dibayar ieu. Teu narima amplop aing mah ieu ti Paang, sumpah aing mah ditransfer. Tapi kade Neng Ida, Cep Febri, ieu susurgaan hidup duaan bisa jadi surganyaan. Lamun hidup duaan engke ngayuh rumah tanggana make aturan Allah jeung Rasulna. Tuh mataku Paang dibekelan heula hidup duaan, ngaji heula penting ieu supaya prak enjing akad nikah teh geus boga bekal, supaya rumah tangga hidup duaan netepan dina aturan Allah jeung Rasul. Lamun rumah tangga hidup make aturan Allah, netepan dina rumah tanggana make aturan Allah jeung Rasul, jadi we rumah tangga hidup teh mawaddah sakinah rahmah, berkah dunia parat tepi ka akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Tak urang doakeun penting ieu mempeng loba ieu jalma nu hadir, jalma soleh ieu. Dalam teu soleh mah mal daratang ieu ka dieu, bener teu? Sarare we nonton TV kusabab soleh daek ngaji. Keur mah urang dieu mah rajin ngajina. Ngal pangajian ge pan pinuh kieu, bener? Jawab atuh saya teh bener henteu, Ce. Pengajian rutinan oke mingguan sok pinuh kieu nya. Heeh. Henteu. Nah penting ieu bet pinuh. Aya Pak Jujun. Ari Pak Jujun guru anjeun lain. Lain pan Jujun ena balik geus tepi ka tamaktahan ka kecamatan anu nelepon ka uing. Kiai, tos uing ka mana? Tos ka jalan raya. Wih deui we wayahna. Aya naon itu pun bapa nyu sakarat bantos doa. Balik deui moal Jujun ka dieu. Moal aing balik ka teh hayang teh. Ka mana gerah lompatna anjeun pasti ka ajengan nu deukeut ka kiai nu deukeut gegedor. Assalamualaikum ajengan punten ngaganggu bobona. Ya pun bapa nuju sakarat bantos doa. Eta ajengan geus ditaranjang jeung pamajikanana. Emang ari ajengan murek gawe jeung pamajikanana make jas kitu. Henteu sarung. Kapaksa ajengan disarung deui tadi jas deui. Pamajikanana ngegel curuk bari ngahulang. Aduh mamah kumaha tuh kenapa tuh asup angin. Kan we mah ulang tuluykeun cabada subuh urang mah tuh tatangga karunya da ajengan eta jam 1 peuting disusulan kunu jalma nyusulan pada bapana sakarat da init jam 1 peuting anu deukeut mah ajengan. Datang ka imah nu keur sakarat teh pan ditungtun sugan husnul khotimah. Hos tepi ka maot balik da ajengan geus maot teu nuan pika ngamanian ngabohehan nyolatkeun nguburkeun ngadoakeun pika tahlil pan ajengan nu deukeut lain Jujun bener teu. Tahmil malam kahiji aman, malam kadua beres, malam katilu mah hujan gede. Cek bojona teh bapa ulah keluar tima tuh cenah tuh dah hujannya gede. Ari mama, atuh bapa teh datang masa nu mimpin tahlil tuh ajengan nu deket masih kitu pan ngurus maneh. Tuh pira balik tahlil dibere pipiti aing ge nyaho. Terus ieu teh sanggup teas mu bear teh nyerek teu teas kumaha tuh diakeul jam 8 isuk-isuk ngariung isanya heuh teas.
Tama nok meri dibelah dua. Tama bae kareja air geuning pasti dahar teh ateul. Ajengan ngi mamang salat subuh teh ngosom. Kunaon ajengan ngosom? Pan ngabare, kunaon bare baamna pan ngahakan jaer ti sia. Da kuduna mah atuh urang dieu teh hormat teh ka kiai nu deukeut memeh ka kiai jauh teh bener teh. Cing rek nanya ulah sakeudeung jawab sia bapa-bapa jawab. Ibu ku ibu jawabna. Ari ibu sapra kawin ka salaki ibu pernah diajarkeun wudu teh ku salaki. Da geuning wudu ge teu pernah diajarkeun boa-boa wudu pamajikan mane bener teh sabab milu ngaji ka ajengan. Sabab lamun wudu pamajikan mane teu bener salila deui hukum ku mane, mane salakina cicing teu pernah ngajarkeun wudu, maka dosa pamajikan nu teu bener wuduna salakina bagian tepi ka poe kiamat. Olah Pak Kijun kitu, heeh. Pamajikan abdi mah bener da wuduna, meunang mane lain, lain meunang mana? Boa meunang ajengan nu deukeut dina rotinan di papataan, matak sataun sakali mah datang sia ka ajengan nu deukeut teh nganuhunkeun. Nuhun ajengan tos ngirangan dosa abdi dipaeuneun Allah dapun anak bener ngajina bener salatna pun bojo bener ngajina bener wuduna lain meunang abdi terumos abdi mangajarkeun wudu ka pamajikan ngajarkeun Quran ka pamajikan sigana barudak jeung pun bocah sok ngiring ka ajengan nuhun ajengan tos ngaringankeun beban abdi dipaeuneun Allah osok tarasa taun sakali mah datang ka ajengan nganuhunkeun duh cek aing oge bara legug sih mah mun datang we ajengan nu jauh disambut-sambut ni pinuh jiga kieu aya pajujun. Udah lagi mabalik, ini gak segedung deh gila. Mudah-mudahan orang dia sing hormat ke para kiai anu caket, amin. Doakan para kiai anu caket, para ustadz anu caket, sing peran yang yuswa, amin. Ya Allah, ya Rabbal. Taina orang ngadua lah, mudah-mudahan dia calon panganten, Cep Febri, sing jadi lalaki soleh. Lalaki anu bisa mimpin rumah tanggana tepi ke akhirat. Lalaki langit lalanang jagat, lalaki nu ceuk urang sunah, lalaki nu saring set page iket. Batak urang sunah simbolna diiket. Naon maksudna eta urang sunah diiket? Simbol. Hei lalaki-lalaki urang sunah, iket sirah anjeun ku aturan Allah sabab anjeun ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, mimpin pamajikan na rumah tangga. Pan beureun dibikeun, pan beureun teu gagabay teh datang meureun din Febri telin meureun ka Paang teh. Paang, aya naon cep ka dieu? Abdi teh bade mileuleuhkeun tuang putra. Beureun kitu. Kumaha cen Paang? Ke urang tanya si Nengna. Ida. Daek ieu cenah geuning aya niat. Ida ngahuleng bari ngimut heula. Diinget-inget ku Ida meureun ternyata Aang teh kau. Febri teh membahagiakan, menggembirakan kau. Menceriakan, mempesonakan aku. Ingin dicintaimu dan mencintai aku. Ingin bila terjaga kau di sampingku selamanya. Akhirna mah ungeuk tah Neng Ida teh. Heh, ceuk Paang. Daekeun cenah Febri, sok dibikeun ku bapa cenah Ida teh. Ieu teh Ida teh anak kesayangan. Ngan cenah ku sabab geus aya jodohna nya mah dikoretkeun di kumaha-kumaha dicarek da bapa mamal bisa pe dibikeun ngan mihap we Ida teh Febri imahan Ida teh sing pageuh bere dahar sing seubeuh bere pakaian anu wareuteuh tong poho sarean sing tepi ka balikan deui asa ngeunaheun deui balikan deui imahan sing bere dahar sing pakaian sing bere sarean sing tepi ka heueuh ta eta eta teh ceuk urang kerajaan barisaan dati nabi nama kieu hey saha wae lalaki mun geus boga pamajikan heje antat aimaha idza ta'amta punya kewajiban engkau memberi makan pada istrimu apabila engkau makan artinya adil suami makan enak istrinya makan enak suami makan dengan garam istrinya dengan garam suami makan sederhana istrinya pun sederhana tidak boleh kalau sudah jadi suami istri seorang suami makan enak istrinya kukurubukan di imah lapar ngadagoan. Salakina da di restoran jeung babaturanna inget ka Neng Ida lain mungkus kadeung ngadal namah deui ngawakilan Ida. Inget ka Paang kami toa lain mungkus kadeung di taman tilu piring jadi teram tilu kali Febri. Ari Ida di imah kakerebekan datang we Febri teh ceuk Neng Ida teh aa duh leujeung sumping. Hayu a urang langsung tuang. Ida lapar can neda tuh basa sunna mah tuang neda emam ngalebok ketegek nyatu barang akan jajablog lolodok leletak madang daang gagares
Ngeunah bahasa Sunda mah make undak usuk bahasa Sunda. Tanpa dosa ngajawab eta Febri, ngus amal dahar tadina meni lebay ngadaguan AA. Atuh ngus saya dahar lapar mah dahar. Siga biasa tah salaki kitu ka pamajikan, geus nikah mah dosa tah pamajikan dikitukeun ku salakina. Dosa pa salakina tah ngalakukeun kitu ka pamajikan, sok aya lalaki kitu di kerajaan. Sina ngaji penting ieu sina ngadengekeun. Bebeja. Jadi teu meunang dahar di luar lain teu meunang bebeja. Kieu Feb. Da aa rek ka Subang, mun engke aa lapar, aa engke di tengah jalan bisi lapar rek dahar, ceuk Neng Ida entong. Teu meunang aa dahar di tengah jalan, katabrak truk. Di sisi jalan we dahar mah atong di tengah jalan. Kieu maksudna teh mun aa lapar rek mampir ka rumah makan, rek dahar ka warung nasi, mun ida lapar tong ngadagoan aa, sok we emam ti payun engke sore urang bareng deui dahar jeung aa nya bageur nya geulis tah eta lalaki bener. Tah model uing ayeuna tah. Mun ditita dahar ku Pa Aang, mal daek da poho teu bebeja ka pamajikan. Apan kudu adil. Ari uing rek nanya ka Paang, Paang kinten-kinten tuangeun nu bakal katedak ku sim kuring ayeuna bakal katuang ku pun bojo. Manya uing nanya kitu ka nu hajat. Siga aing hayang dibahanan we. Da urusan ngabahanan mah da geus umum, di Batur mah biasa. Di Batur ieu mah Paang, di Paang mah kumaha dinya we. Uing mah rido masing balik ti dieu muka Bagasi eueuhna naon oge. Rido ai teh era dipanggih mah. Usum naon di dieu, Pak? Usum naon? Teu percaya aing usum panen tingali wengke aya beas eueuh dina Bagasi. Lamun eueuh beas teu percaya usum paceklik berarti. Kumaha buktikeun we engke ajengan ke lamun di muka Bagasi aya beas nu alut nu pulen. Eta berarti heueuh usum panen. Gitu. Lamun ke muka eueuh ah bohong usum paceklik berarti. Punten Paang tong dianggap ketang heureuy, tong dianggap heureuy. Tong dianggap heureuy. Tong dianggap heureuy. Jadi nya kumaha di nya Paang. Jadi kitu Islam mangajarkeun urusan dahar ge antat aimaha iza ta'amta. Bere dahar mun anjeun dahar ka Febri. Di mana anjeun geus jadi salaki isuk akad nikah jeung nu janten bojo Neng Ida Mayasari, awas ti mimiti isuk anjeun boga aturan urusan dahar oge. Teu meunang anjeun dahar di luar lamun teu bebeja ka pamajikan. Teu meunang anjeun dahar ngeunah pamajikan lapar di imah. Teu meunang anjeun dahar ngeunah pamajikan jeung uyah di imah. Tapi anjeun kudu adil mere dahareun ka pamajikan. Tapi aya leuwihna keur Febri sebagai lalaki jeung kabeh lalaki nu aya di dieu. Salaki wajib mere rezeki anu halal kanu jadi pamajikan. Minta kade ibu tong sok haripeut mun salaki moal duit loba ulah wani oh dedi ulah kitu tanya heula bapak artosna meni seueur ih alhamdulillah mamah rek naros ieu teh halal haram lamun pamajikan nanya kitu tong dicarekan ku salakina ari sia ngaprampok ka aing ulah rontok pamajikan kita teh nuhun mama ngelingan bapa insyaallah bapa moal mere rezeki anu haram ka imah nyaah bapa ke ka anak pamajikan moal maraban seuneu neraka kitu atuh rumah tangga make ajaran Allah mah osok kitu tara di kerajaan nah awewe ayeuna teh matre atuh palurah awewe ayeuna mah boro-boro nanya rezeki halal haram telat seutik ke uang balanya apa nongongan hees nangge salakina tuwel-tuwel da kangen mah kangen atuh mah geus 3 minggu tanyang ari mama kunaon amak-amak reng burung pipit buah kedondong minta duit dulu dong salakina kan pusing cek salakina burung pipit buah kedondong jepit burungku dulu dong jadi mending kene hirup basajan sederhana tapi berkah halal daripada hirup mewah tapi duitna meunang ngabangsa. Tadi tos ngobrol sareng ajengan matak ceng rezeki mana yang nganu berkah doa nage coba bareng Allahumma inna nas'aluka salamatan wa afiatan wa ziyadatan wa barokatan tuh ilmu hayang namah rizki hayang berkah ai rezeki berkah teh saeutik mah loba nyesa eta nu berkah da teu saeutik jelema rizkina siga loba tapi teu berkah. Panen 1000 ton ai dahar di gram daun kencing manis gula
kabeli daging doma, masing daging doma siji, meni doma 100 siki sampai ke kaduga, tapi temenang dah daging doma dan darah tinggi, ayo sih. Bener dah? Ima tohaga, mobil Toyota, nuhi jadi Honda, TV Toshiba, HP Nokia, anak korban narkoba, salaki kagoda ku budak SMA, berkah terziki gitu. Kolot urang mah baheula geuning palurah, rumah tanggana teh aman, sederhana, imah oge panggung, jaba ku bilik barolong bilikna ge anak sagenep-genep, pagawean ukur ku lima cul di sawah batur, tapi araraman tararenang sabab naon? Sabab dibalikeun ka Allah. Salaki datang mawa rezeki loba, pok pamajikanna narima nuhun, bapa seueur geuning rezeki teh urang tundanya sawareh. Hiji waktu salaki nangan ukur mawa 10.000 mun ayeuna duit ayeuna teh mah 10.000 dikiwir-kiwir mamah ngan boga sakieu dirontok ku pamajikan bae bapa sakieu ge wios masing sakedik oge mudah-mudahan sing berkah mending kana sakedik tapi jadi kesehatan daripada loba jadi penyakit. Qalilun tu'ad disyukrohu khairu min katsirin la tutikuhu, setiap perkara bisa syukuran lebih alus daripada loba tapi kufur nikmat bapa panikmat rumah tangga nage. Ayeuna pan teu kitu mawa salakina dikiwir-kiwir 10.000 langsung jeding bibir yang solhuntu eta mah naon sia ngau kaing eta nya ieu mah keur dahar bae cukupan naon make utek atuh sia barang bere kaing teh mataku sabab ngomongna geus mahikana naon nya ku Allah ge teu dimahikeun we. Coba lamun ngarontok bari ngarongkul ka salaki. Nuhun bapa, urang ngadoa ka Allah sing berkah, buating ku 10.000 wareg calalageur bahkan sareubeuh. Emang nu nyieun wareg saha? Jawab anu boga wareg saha? Anu boga lapar saha? Yakin kitu jalma ku 1.000.000 sapoe teu lapar, can tangtu. Yakin kitu ku 10.000 teu wareg, can tangtu. Nu boga wareg Allah, nu boga lapar Allah. Sangakeun ka Allah, da geus penting mah ikhtiar. Bapakna geus ikhtiar, balikkan boga sakitu. Tarima nu bener. Tarimakeun ka Allah rezekina, matak neangan rezeki nu berkah. Kitu tah. Ari nyarita mah da jelema mah hirup mah pasangka-sangka, cenah nu beunghar teh senang, ceuk saha molorna ge teu gelisah. Gagableg mobil weuteuh na garasi sieun aya nu maling. Kabeh bener beunghar mah laisal ghina an kafatil awad walakinnal ghina ghina nafsi hate nu beunghar mah hate ye mok hate ye keur ngabejaan ye sabab loba rumah tangga cerai gara-gara ekonomi bari jeung ceuk uing tadi ngobrol eta nu panen nu sakitu loba na eta panen sok datanya daharna tah haji nu loba tah sana daharna sabara piring sapiring kaduana ge buana mah buah henteu tah si haji nu lega sawahna teh. Kadang-kadang pan loba keneh nu macul na tukang maculna dua piring na mah deui. Nu gableg sawahna mah sapiring ge wareg. Geuning heureuy dunya. Datak antap imah idza ta'amta bere dahar pamajikan. Lamun anjeun dahar bere rezeki nu halal. Kajen hirup sederhana tapi halal rezekina daripada hirup bermewah-mewahan tapi rezekinya dipertanyakan apakah halal atau haram eta rezeki. Dan urusanna na uing ningali jam eceun riweuh. Dua. Lamun geus mere dahar ceuk Nabi, hei Febri, watak suaha idza kasaita. Berilah istrimu Neng Ida nanti kalau sudah menikah besok, berilah istrimu pakaian apabila engkau memakai pakaian. Hartina adil. Lamun Febri gagah, gandang, Ida ginting. Lamun Febri sederhana, Ida basajan sederhana, teu meunang nyolok, ari Febri meni gagah, buukna ge lucir, da bake bris, make bris. Bris maskulin. Oh, bris ganti ku jalantah, masakan. Make minyak sengit. Aks Afrika. Kesan pertama begitu menggoda. Selanjutnya terserah Anda. Aks. Sepatu pantopol hakna jangkung menang nyemir meni herang lamun lempang ge di sada asa perak ari keteplek teh Neng Ida na siga mah emeh rek ngaramet ulin ka kota itu si Encep jeung babu na tuh geuning pamajikan disebut babu ku batur da nyolok teuing pakeanana kawas sabalikna Ida nu gagahna buukna diri bonding bapa uningan diri bonding pak diri bonding teh dilempengkeun
Tapi eta teh kana buuk, kada ulah siga ustad datang uing di Garut. Budakna balik ti salon dibuka tiungna buukna tina galing jadi lempeng nanya, kunaon buuk jadi lempeng? Diri bonding capa? Naon diri bonding teh nya dilempengkeun? Oh, cak ungut-ungutan ya bapana teh. Bapana pan ustad sok ngimaman salat, pasti ngimaman salat balik mali ka tukang, coba jajaran salatna diri bonding. Eta makmum kabeh ngahuleng naon capa ustad diri bonding teh lempengkeun belegug. Padahal nu belegug lain makmum manehna we nu belegug. Rebonding kana jajaran salat hayo enak kana ibu uk dibawa kana jajaran salat. Teh eta loba gaya kurang selfie teh nu kitu. Bukna diri bonding, di bleaching, di highlight. Naon deui? Di smoothie, di curly, di beureuman, konengan, jahean, mantegaan. Kecapan beuleum ku sia beuleum hulu. Meni gaya we si nengna, neng ida na eke teplek teh cepebri na besiga mang omod rek macul ulin ka kota ulu itu si neng jeung panyawah na tuh sia salaki disebut panyawah lamun uing rudin terapi pakaianana pasti pamajikan uing anu digogoreng na mun pamajikan uing kucel pasti uing anu digogoreng na matak rosuma sampai pada ajaran itu coba imet na Islam watak suaha idha kasaita. Berilah istrimu pakaian kalau engkau memakai pakaian kudu ginding dua nana basajan sederhana dua nana saimang matak tingali isuk ku tukang rias kira panganten bakal disarwakin lamun lah awal panganten lalaki pink panganten awal pink jadi pink-pink lamun lalakina orange awewena orange lalakina putih awewena putih bukan hanya di pelaminan begitulah seharusnya pernikahan suami istri kudu silih talingakeun pakaian anak komo lalaki karena laki-laki ada tambahnya wajib seorang suami memberi pakaian yang sesuai dengan aturan Allah kepada istrinya cingrek nanya ayat tadi dia pamajikan anak tenutup orat salakina cicing bae meneng bae anak nengkene anak akeh. Nah, si bapak-bapak lamun mane ningali pamajikan mane teu nutup orat salakina meneng bae maka dosa pamajikan nu teu nutup orat salakina bagian tepi ka poe kiamat. Makana jujun ka pamajikan galak tad da uing mah sieun ka dina poe kiamat uing sok nanya mama sayang sama ayah sayang dong ya kalau memang sayang tutup auratnya karena bohong mamah nyebut sayang pada ayah tapi aurat mamah diperlihatkan pada orang lain berarti mamah namahan dosa keur ayah. Ayah boro-boro nobatan dosa mama, dosa ayah ge salaput hulu can karuhan katobatan, katamahan dosa mama gara-gara ayah teu ngadidik mama. Wing sok galak ka pamajikan Mas wing. Sok wing maling kuna naon. Si Mas kan ngonang ti heula aing nya. Pamajikan uing sok dipolotot lamun muka orat kecuali uing jeung anak. Uing jeung anak mah dibuka. Komo lamun di kamar mah ada eueuh anak, dibuka kabeh. Sabab uing mah palura aya kelainan ti leuleutik tersep kana jeroan awewe nu hiji segitiga awewe teh uing mah geuleuh we sok hayang utah we lamun ningali bener uing nu ngaliwat kana popoean napopoean teh panggih we jeung muter uing balik deui ka jeung jauh jalan aing mamabal panulitik asal teu panggih we jeung dapun bojo murek sare sok ditanya heula ku uing mah mamah make keneh mun masih kene make teh tadi coplokeun heula kuing mah palura sebel inkuna naon hayang utah ngahalangan aduh tertipu jaga weh neng gadis denger barang mahal mas ya dibungkus teu meunang wae ka dicoba lamun can dibeli. Mun barang murahan jig ka supermarket di Subang. Barang murahan mah dihareup we diacak-acak. Bawa ke tempat nyoba, teu cukup balik deui alungkeun. Sarua we jelema ge matak bungkus yang mahal mah. Ieu mah hayang jadi jalma mahal tapi nyanyi-nyanyi sikap diri jadi jelema murahan. Mit-amit. Matak tutup auratnya. Suami wajib memberi pakaian yang sesuai dengan aturan Allah. Dua. Tilu. Tilu lain ningali jam tilu suami pada istrinya Cep Febri tidak boleh melakukan KDRT kekerasan dalam rumah tangga temenan komo lalaki sok dek cubak cabo tumpulang tampiling gumplang gampleng sok ayah lalaki gitu di dia
bejaan ngaji bebel gitu si teh. Pamajikan sakitu dinang nanengne ku kolotna hayo dikawin ku maneh dicabok. Komo nengel banget baharam hukumna salaki nengel banget pamajikan. Mana dalilna? Wala tadribil wajha. La nahiya al aslu fin nahi li tahrim sekaida usul. Asal larangan nuduhkeun kana haram. Haram salaki nengel banget pamajikan. Tuh. Mesok tunggal tengel cubak cabok tadengekeun sia ngaji matak. Kade. Awewe mah mun dicabok teh sok nyanyi. Nya. Lain ceurik nyanyi, bari ceurik. Betaria Sonata dicabok nyanyi, lihatlah tanda merah di pipi bekas gambar tanganmu sering kau lakukan bila kau marah menutupi salahmu. Pulangkan saja aku pada ibuku atau bapakku. Geus menta dibalikeun mah sedih. Grasok emang gampang kitu cerai jeung pamajikan, geus cerai teh sok menyesal. Tungtuna datang deui we. Ka urut pamajikan anu ngajak rujuk mungeun. Kawin deui nyobaan, da ieu teh aya leuwih ngora. Ternyata dipikir-pikir leuwih alus kene pamajikan aing nu teuheula daripada ieu ngeusan. Balik deui ngajak rujuk deui. Tapi kacerik-cerik kamari neungeul nyerekeun jabak kawin lah ka batur datang-datang ngajak rujuk. Emang awewe gampang kitu daekna teu harayang teuing nya ceunya. Ini ka sumur tujuh, mani di sumur tujuh datang deui nyi urang rujuk. Ateh bakat ku hayang rujuk ka maneh pika mani di sumur tujuh sugane maneh jadi daek. Daripada daekeun kadeun ngalagu urut pamajikanana tujuh sumur kau datangi tengah malam engkau mandi untuk apa kau sempatkan langkah hanya untuk jernihkan cinta. Aduh, datang ke Pajujun bantuan akang hayang rujuk deui celakapun bojo ka urut bojo. Datang uing mantua jadi tukang negosiator. Cek uing teh nama bu, tampi deui we atuh si akang teh. Pa jujur mah teu ngaroskeun, kadang kitu ngomongna teh. Pipi ece geuneuk, hate ece gudawang. Nah kunaon pipi geuneuk? Pek teh dituluykeun ngalaguna wanita mana pasti tahan pabila suami ringan tangan. Sok dikumahakeun ceng teh ibu teh ku caroge teh kau siksa aku bari nunjuk ka urus sakina. Kau siksa aku naon ka dieu teh ku apa setelah kau punya apa istri baru kini kau menyesal setelah kau gagal dan ingin kembali padaku. Demi Tuhan aku tak mau. Cekuin kau urus salakina kacian de elo. Da eta tu rumah tangga da teu make aturan Allah jeung Rasul. Cek Nabi sayangi istri, perlakukan istri dengan baik, ya dicabok. Aye nyabokna nyabok mesra mah meunang set launkeun vlog ocon sama. Set ganti ku bibir. Halus sama komo kumisan mah pasti beureusan. Kama kuno kumisan. Kumisna papla Neng Ida ngajengkang. Tilu ta. Aduh, teruskeun bae eta teruskeun. Moal capek. Geus sajamkeun bae. Terus wae terus. Sabara jam deui? 3 jam deui heueuh sareng jeung golek berarti aing nya. Boleh saya lanjutkan tapi kameranya matikan. Thank you. Opat.
suami pada istrinya tidak boleh melakukan, tidak boleh meledek, menghina, merendahkan. Cek urang sunama teu meunang moyok. Cek Nabi lain cek uing ieu teh wala tuqabbih. Sok aya tara lalaki moyok ka pamajikanana. Ekeur bobogohan tiada lagi wanita yang paling cantik di dunia kecuali Neng Ida pacar saya, cek Febri teh. Abluk nangkup, ablak nangkarak ningali gunung asalanyung emut wae ka Neng Ida. Ningali hulu beus jiga Ida. Ningali entok gelempang jiga Ida. Ini ka empang nu ngamang ge Ida. Anyar panganten mah tingali gerak isukan panganten eulem pangge pagege tara jauh, gedebluk labu sok ngomong aa atoh nyebut jatoh ge atoh. Gugahkeun ku salakina teh angun angun nyebut bangun ge meuni angun sebel. Sup ka kamar cekuk hitut Neng entut entut. Salakina hitut a entut entut entit. Mimiti we dikeureuyeuh bareu kuna Neng asup angin eutulah Neng eutulah di asup nituturban eut minum sing seut na uokwai diparek saya teh positif hamil hamil anak mimiti deuh kene. Alah sayangku ternyata ateh seukeutnya meni geus namper deui, kadéh bisi keguguran, bisi capek cicing. Neng mah semua pekerjaan ditekel sama Aa. Mau apapun Neng ngomong aja sama Aa, mau apa ngomong sama Aa. Pokoknya ngomong sama Aa aja. Mau apa Neng coba? Mau yang asem-asem Neng Aa. Yeuh. Kadongdong. Alim. Cerme. Alim. Buah ngora tah asem. Alim. Salakina bingung atuh kelek. Alim teh amat kada neureuh teh serius Neng mah hayang naon atuh Neng hayang paes teh ucing. Muter salakina neangan ucing ngising. Akhirna mangi oge dibungkus make daun pek dipais. Sajam ti harita asak paes teh kaya urang tingali heula. Asak ye Neng raosan heula ku Aa. Biasaan ku salakina. Kunaon cau-tautan aja bahaseum ja pahang. Ye Neng atuh lain hayang Aa ge jelema cageur utak komo Neng nu nyiram. Ngamak henteu bunga we dihampura dada deudeuh keneh. Nah ari geus boga anak 8 incu 11 mimiti pan pamajikan teh sagala teu kapake, nyamel kurang tarasi carekan, ngangeun kurang uyah molotot, ngangeun pangset seblokeun, kaonangan biasa padeukeut-deukeut ieu mah pajauh-jauh. Salakina dihareup pamajikanna gogorokan 100 meter di tukang. Aa wait for me just minute. Aa cek salakina tuturkeun saya teh boyot. Gedebluk labu eubis modal sakalian aing kawin deui. Teu meunang jelik we geuning ayat dina Quran. Wa'ashiruhun nabil ma'ruf. Dan pergaulilah istri-istrimu itu dengan baik, bukan hanya di awal pengantin Cep Febri, tapi selama engkau berhidup berumah tangga. Perlakukan istrimu, muliakan istrimu, karena kata Rasul, laki-laki yang paling baik adalah laki-laki yang paling memuliakan istrinya. Tuh. Opat. Lima. Lalaki ma ula osok pundungan. Ula jadi jelema kolokan. Ula jadi jelema epes meer. Ula siga sitoyib. Pasea kabur teu balik-balik. Sabaraha taun teu balikna si Toyib? Hah? Tiga kali puasa, tiga kali lepas. Oh, bener 3 tahun bener. Poho deui panajengan geus eueuh eta teh kasetna teh uing nanya ka toko kasetna bae teu dijual deui si Toyibna geus balik. Dawu Rasul wala tahjur illa fil mabit. Tong nyingkati imam mun keur aya masalah, kitulah cek basa urang dieu mah. Pajujunkan saya punya masalah mata kabur ge heula laki mah tong kitu karena laki-laki itu decision maker, problem solver, mestinya dia penentu keputusan, pencari jalan keluar. Malah mun lalaki kaluar ti imah jadi eueuh dinu mimpin di imah, malah lalakina kabengbat pamajikanana kagoda, cilaka. Mun aya masalah santai di rumah, selesaikan dengan kepala dingin, hati yang dingin. Kalau beres begitu masalahnya terlalu gede dan tidak bisa diselesaikan, Quran masih memberi jalan keluar. Fa hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. Cok
cokot wakil ti pihak lalaki hiji, cokot wakil ti pihak awe hiji, musyawarah mufakat, ponok jodoh panjang baraya. Kitu Islam mah. Ieu mah lain bae paseo, lumpat sare di imah babaturan. Bae pajujun imah babaturan kade, babaturan geus boga pamajikan mah nanya, Febri. Peb, ka sare di dieu euy. Kumaha ida? Ah, nya eta aing keur paseo. Aya naon kitu? Pamajikan babaturanna kepo. Kepo teh hayang nyaho, manok bisa teh nyaho kepo. Aya naon kitu bae ida teh? Lain bageur. Ah, nya eta nyaho kieu mah aing mah jadi kawin ka ida teh goreng ternyata si ida teh kapangi geus kawin mah. Kio. Tuh, aib rumah tangga nyahon batur. Boro-boro batur, Febri. Inung bapak getong apalun. Naon sababna? Sabab bisi kadengnya kukolotna kio. Misalnya pas saya jeng Febri. Aya masalah jeng Febri balik. Ida teh ka dieu. Cek bu Siti Nurajijah teh nanya. Ku naon sabalik. Ah, jenabi teh ku Febri di kio. Kumagra ngeunaheun teu mamahna neng Ida. Moal. Nah, geuning Febri teh kitu. Pasti teu ngeunaheun. Budak ditahan di imah. Ida lila-lila cager dajeng salaki cek Ida rek uih dewe mah kamari mah abdi emosi meureun ka Febri emosi Ida cager mamah neng Ida cantang tu cager cek Bu Hajar Nur aja jate naon rek balik deui cicing teu kabel harga diri ditungguan ku aing si Febri mun datang di penta talak opat ku mamah dengan tilu mah bonus hiji tuh batak teu saeutik budak manteng kene duriat gara-gara intervensi kolot keterlibatan inung bapak para regat teu salah salting kolot teh eta budakna aduan wae masalah bebeja selesaikan atuh hunna libasul lakum wa antum libasul lahun manana kudu jero ieu teh kudu luas awewe pamajikan pakaian keur salakina salaki pakaian keur pamajikanana fungsi pakaian lain dipake wungkul tapi nutup orang aib rumah tangga boro-boro batur kolot getong apalin komo keur pasea magra pamajikan gelis ge siga malampir keur pasea mah salaki kasep siga rahwana omat pahing kaluar ti imah teh sabab mun keur masalah kaluar ti imah papangi jeung tukang ojek salaki kasep bakal ditinggalkeun kawin jeung bobogohan jeung tukang ojek nu tara mani-mani acan sabab dibantuan ku setan pasea jeung pamajikan masih geulis sampermit teh siga malampir keur pasea mah kaluar ti imah pangi jeung rana ompong-ompong acan di pengkolan pedah mere seuri bisa beger jeung si rana dari bantuan ku iblis pan di luar kitu awas ye ajaran nerangkeun ajaran Allah teh kacida indah na atuh lamun dipake ngan urang mah tara diparake bener teh ribut jeung salaki kadenge ku tatangga nya heuh nyahun atuh tatangga teh da brong-brang atuh eta piring ge kuat ka pahala liber kaluar jadi aib rumah tangga teh nyahun batur ya Febri di bejaan ku pajujur aya masalah jeung pamajikan hoream sare bareng meunur ka tukang ka kamar tukang kamarna ngan hiji pajujur ka patengahan patengahna pinuh ku barang ka WC tiris pajujun ngorodang deui we ka kamar da pamajikan keneh ketro saha aa enon ka dieu tiris pan keur pasea dame neng Ida ngagajleng eh nulakan panto da tadi teu ditulakan da keur pasea ai salakina ce Febri engke teh meureun nyeren pasere-sere dina lawang panto aya we judulna laguna kukuring ditutup tutup buka rusak engselna kukuring ditutup ku anjeun dibuka tutup buka leungit pantona geus leungit mah pantona tuluykeun rukun sono nyata pajujur abdi pernah kitu teh eta sakitu geus leungit ge panto abdi geus bisa ka jero pamajikan teh anggerna sarena teh di sisi ranjang teu mere jalan abdi kudu naik ka ranjang sare heula di handap kepeting ngulihat bari modus saeutik iya pamajikannya ke pasti ngageser seperti bari ngomong hanyat tete cekolot marukun sono tete rukun sono teh aya lima hiji mun geus pasea mun akur sok sono dua mun geus gering lila mun cager sok sono tilu mun geus nyaba jauh mun datang sok sono aya haji kamari balik ti Mekah teh jeung pamajikanana meureun sono lurah datang-datang teh tulakan panto tutup janela kabeh nyi ulalokan nerima tamu asono digusur pamajikanana teh der ecu pamajikanana amni abot keunya naek kiloan boro-boro tara dahar cakuduna mah ate begang namani abot e diregap teh rotongong narangsel ari calana morosot rangsel teh dicoplokeun bakat ku sono mangkaning narangsel teh korma 10 kilo jam-jam 5 liternya berat atuh nu bakat ku sono nu ka opat rukun sono teh modus orokan bae lagi nih mun orokan dari kampung malaleutik geuning rang teh lamun orokan sok ngelehan salakina mah sare dihanap geus 40 peuting mah meureun geus rada kangen tual toel tah mah
Hurin ranyang nage. Alah heunya cenah. Sabe da teh elegeleng eta okok dipangku diteuneun ditunyangeun. Derwenyen adina eker geunah nyen adina gowak teh orokna ceurik. Salakina bingung dituluykeun orok ceurik teh dituluykeun kagok, tapi pinter salakina jempol sukuna dilelepkeun kana baham orok lep. Ku orok dikecrok dianggap empeng. Alhamdulillah angeus nyen adina ngan beres nyen adina orokna paeh. Aye bilang diparisa ka dokter karacunan bodo eusi keongeun cokor bapana. Nabi-nabi nu kalima rukun sonote lamun geus moe kasur bae mah kasur sok dipoe nya ayeuna aya keneh sok moe kasur rada jarang tabun kasurna kapuk sok dipoe digebugan tate paji tate jam 10 teh puk breng dah dir puk breng tumila geus pararae puk breng urut ompol ngebuel salakina teh sok kieu teh kumetap kunun pa kumetap atuh aing haneut ka peuting tapi memang eta teh salah sat terapi ubar lamun rumah tangga geus rada hambarnya geus rada cawerang geura sok poe kasur buktikeun esok di Garut aya aki-aki nurut ka uing ningi poe kasur ceuk pajujun oge ca urang pa oleng panganten deui ceuk sinini teh dah siga nu kuat we geus aki-aki kitu gagabah satengah hina aing kaluhur darah tinggi kahanap darah rendah nu tengah mah aing darah muda dipoe we kasurna teh peutingna teh heuh aduh nini urang geus hilat teh kikieuan sia teh geuning meni hese deui meni siga parawan deui ceuk sinini teh lain siga parawan deui aki nu siana milei pek ngompol-ngompol tapi aya hiji deui Cep Febri suami yang soleh, yang hebat, pemimpin yang bagus adalah suami yang siap menghamparkan sajadah pertama tengah malam ngajak ibadah ke pamajikan. Nah gitu atuh lalaki jam 2 teh toel, pamajikan teh setengah tilu teh mah bebeb bebeb ada apa ya? Bangun sayang kita ibadah amparkeun sajadah ku salakina keur pamajikanana amparkeun sajadah keur manehna pek pingpin pamajikan sholat peting itu atuh pasok itu tara beres sholat peting babarengan rumpuyuh pamajikan kana lahunan salakina bari pok ngomong mama aa hampura mamahnya bisi can jadi awewe solihat daripada mama dibenuan ku Allah dari tok bapak nu jadi ngariduan Allah ker mamah mah bapak surga jalan ker surga bam mamah ka surga mah hampura bisi mamah daripada dibenuan ku Allah mending dihampura ku bapak rontok ku salakina lain mamah menta hampura bapak nu menta hampura mere imah bapak bisa mere iman bapak can bisa mere baju bapak bisa mere ilmu bapak can bisa mangkani bapak teh pamimpin rumah tangga geuning ceuk pangajian geus ceuk pajujun wudu mamah oge tanggung jawab bapak hampura bisi bapak can bisa ngaelmuan mamah bisi bapak can bisa ngabimbing ibadah mamah bae pangan ukur bisa mere bisa mere dahar rungkul ka mamah hampura bisi mah bapak dibenduan ku Allah engke hampura osok kitu tara heeh paingan atuh da pasea di dapur mawa mutu mawa coet ribut tetangganya Zayyidnu buyutakum bisshalah hiasi rumah tangga hidup duaan Febri ida dengan menegakkan sholat nawiru buyutakum bitilawatil Quran terangi rumah tangga hidup duaan Febri ida dengan senantiasa mendengungkan ayat suci Al-Quran berkah rumah tanggana insyaallah amin doakeun matak Cep Febrina sing kitu amin tapi Febrina geus alus kitu idana kudu soleha da salakina soleh pamajikanna belegug mah depi ka sebeleun nya hancur rumah tangga kudu dua nana lalakina soleh awena solihah teu loba ida ciri awe solihah mah ngan tilu hiji ceuk nabi inna dzarta ilaiha sarotka awe solihat mah hiji ciri namun ditingali ku salaki pikalucuan pikabungaheun ta ibu awe solihah mah jadi eceu mun diwedak teh keur salaki ulah ire ka Subang diwedak eceu mah hareupeun salaki make lembu ire ka Subang make lipstik meni mual aye hareupeun salaki make betadin akhirnya ke Subang mani wow menililah gogosok akhirnya pun selaki sampai jeput teu mani pasti raga pun selaki tongong derdedaki harupun selaki ngalaku tuh burusut genep dua diadukan dua ditines dua dicetrok siapa bu selaki asup ke kamar ningali kasur oh eta bener berjajar pulau-pulau urut dah dirunggul na bantal
nyerek resep kumaha lagi ngaji dog di imah. Ya, awewe maneng ida, ibu-ibu ya, boro-boro ngaulaan salaki, ngabdi ka salaki. Neuteup salaki wae ibadah, neuteup. Naon cenah? Naon cenah? Neuteup lain molotot. Aye di dia loban molotot lawan neuteup. Molotot mah make amarah, neuteup mah make kanyaah. Nu jadi ibadah mah neuteup lain molotot. Molotot mah jadi dosa, neuteup jadi ibadah. Salaki balik ti sawah mawa pacul tetep tina erang-erang panto tina gordeng ningali salaki teh beli karunya jaba hideung jaba moyongkot mangul pacul make rebing nah hate teh gerentas baumu yang dulu kekar legam terbakar matahari kini kurus dan terbungkuk. Bapak belama bapak teh awak sembadak dada bulukan buluan pika selit cakar jeung urang bojong gendong berarti teh bojong gending oge parbut bapak teh eta mah bapak teh gening menirang kebong huntu tawehwo nya sahiji ge dicium ku abdi coplok batak kitu ge bapak teh capek ngurus anak jeung pamajikan hampura bapak bisi abdi jeung barudak ngaripukeun we bapak ku abdi didoakeun mudah-mudahan jihad fisabilillah bapak ngabayuan anak jeung pamajikan bapak neuteup pamajikan jiga kitu ka pamajikan eta teh ibadah bahkan darajatna sarua jeung nempo Ka'bah. Nempo Ka'bah meunang rahmat 60 sapoe meunang rahmat Allah keur jalma nu nempo Ka'bah. Urang dieu teu ka Mekah can ka Mekah teteu pe salaki maneh teteu pinu ku kanyaah pahalana sarua jeung nempo Ka'bah. Komo lamun hideung masalakina jiga Ka'bah makana ka bapa-bapa nu harideung tenang mun isuk ibu nempo bapa bapa seuri keur nempo Ka'bah yeuh. Cium salaki teh ku ibu teh sok nyium salaki tara eceuk. Eh siapa belegu weh ka nyaho. Cium sateu bae saro cium. Ah hebat, nanti sok ngaji cium. Ih pajujun tara yang teh nyabeus aki-aki teh nyahoan. Pamajikan nyium salakina pinu ku kacinta ka deudeuk ka nyaah pahalana darajatna sarojeun nyium Hajar Aswad. Nyium Hajar Aswad aya mangpaatna aya mah pa boro-boro haji di Mekah sakali nyium sarua jeung murudulkeun dosa 70 leutik dosa leutik 70 dosa leutik murudul ibu baroga dosa leutik tak purudulkeun dieu balik ti dieu purudulkeun gerowan salaki balik ti dieu teh pa dieu aya naon mari marilah kemari sayang begitu datang 100 kali monyong monyong suganta bibir ngaji geramu salakina teh belum ngaji mah bingung siap balik ngaji jadi gelo cek mana apaan biasana sok nyarekan ya jonyu cek urang Subang mah kieu geura awewe soliate bu awewe soliate cek urang Subang nu palinter ngomong teh palinter ngareka bahasa palinter ngukir harti jeung makna awewe nu ngeunah angeun ngeunah angen ngeunah angeun ngeunah ngeunah angeun ngeunah angen ari angen mah rirapekan sagala bisa simbol angen angen ari angen mah akhlak aya awewe ngasogkeun angen teu make angen conto ngasongkeun cap kaki tiga tapi teu make angen ngasongkeunna bari amek-amekan inum da kusiata inum inum da larutan da inum nyaho teh yeuh meunang anjuk inum uang balanya beak. Eh si Ira ngerti mereka uang balanya kudu ditagih ku aing teh heung si ngerti tak inum. Engko ngasongkeun larutan amis diinum teh ku salakina. Saregot mah dituluykeun. Naon? Manis di bibir pahit di hati. Sanu maitan akhlak istrina. Tapi aya awewe ngeunah angen teu ngeunah angen luar biasa. Ngasongkeun saya heran. Teu amis teu naon heran, heh. Tapi make angen. Ngasongkeunna teh make akhlak. Salaki datang teh, "Bapak, wilujeng sumping capek nyapanya." "Ngaleueut, Pak. Wiosnya cenah heran."
gula teu aya, kopi teu kabeuli, susu nya kitu. Wios mah sing herang geuna sing lanong hanaang, sing janten lanong hanaang. Mun aya masalah kana palemelan, tawak nyarios, istirahat teh lah sing tenang. Ke lamun tos teu aya mentos rada rineh, nyarios ka mama. Sugana mamah ge tiasa mantosan pamasukan, pemikiran, solusi ka bapa, masihan sumbang sarat. Eta lurah balik ti balai desa, puyeng PBB can angeus. Bupati nyarekan wae. Datang ka Ima keur puyeng ti balai desa, ka Ima disambut ku pamajikanana, akhlakna alus, ngasongkeun cenah mah herang ngan make akhlak siga tadi, eta cai herang diinum ku palurah. Oh lala. Moal eureun palurah ngalak-lak wae nginumna dangeuna. Apa yang bikin enak? Bukan airnya. Tapi akhlak bojona yang menyajikan air kepada suaminya. Tak eta ari angen teh. Hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam tiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Ada uang abang sayang, tak ada uang tetap sayang. Salaki balik ti Jakarta usaha rebo babawaan sabut aau jeung sumping. Hiji waktu salaki balik ti Jakarta usaha ngalenghoy jiga nu gering siga nu teu moal nanaon. Rontok udah kunaon bapa? Ya Allah meni sepa meni pias geus teu damang, paingan mama emut wae. Bari dicium di galentoran, bari diceuncerikan, eta awewe TOP BGT PSN. Top banget pisan deh. Udah salaki rebo ay Ayo selaki ngalenghoy siga nu gering nutupkeun pando blub bari ngomong ka anakna bapa sia datang tuh pasti gering teu mau duit. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tong dibuka kuriak dicakar ku aing bapa sia. Bapa sia mun kitu teh gering teu mau duit teh kabiasaan. Hutang mah ka warung geus gede ngarti teu maneh. Urang teh ngahuleng dicarekan ku indungna teh. Ayo salakina di luar pantau meureun inget adat pamajikanana cabut teh dompet masih gering-gering keur anak pamajikan mah ngempil-ngempil we pasti buka teh 600 ribu 100 ribuan teh diketrok-ketrok kana pantau dikesek-kesek kana era pantau nu luhur teh sek jero teh mun ningali duit mun nyuruntul bari muka pantau mun atuh apana ti tadi jejak awewe kitu patut sok aya awewe kitu di dieu aya enggak boleh begitu dong. Nikmati rumah tangga itu dengan segenap kekurangan dan kelebihan. Jangan menuntut pasangan untuk selalu berlebih, tapi jadikanlah kita menjadi orang hebat di mata suami. Tong rugi jadi jelema alus, keun bae salah kita bener ge asa urang we nu bener. Keun bae pamajikan teu asa urang we eucreut. Kitu ai rumah tangga mah ulah nuntut pasangan alus, urang we alus ti heula. Da alusna urang bakal mangaruhan kana pasangan. Kitu. Bu. Bu. Heeh. Insyaallah geraba lageur ibu-ibu di dieu mah. Nya hiji dua lah nu teu pati bageurna mah. Dan we nu teu bageur sing bala lageur. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Dua. Ida. Istri salihah cirinya kata Rasul wa taks kata Rasul wa in amartaha ata'atka. Mun dititahku salaki kudu taat. Kade, awal mah teu meunang nolak hayang salaki. Ieu sok katingali loba nu nolak di dieu. Mun jam 2 di toel kudu siap. Jam 3 diajak, heeh. Jam 4 diajak, teu meunang nolak si teh. Hoream. Tapi kat isuk-isuk teh dilayanan. Salakina teh ngambek, isuk-isuk neangan. Mana ca pamajikan aingnya? Aya budakna ngaliwat ujang ka dieu. Ari makan di mana? Aya di dapur pan nuju masak, bejakeun ka indung maneh. Ka dieu ceuk bapa rek nelpon kitu, bapa penting teu jadi. Ini mah ka dieu sur bapa bade nelpon ca bapa wangi teu cios. Budak mah lempeng teleponnya lempeng, budak mah. Indungna mah geus ngartieun. Diajakeun ka bapa sia eueuh sinyal kitu. Balik deui budak ka kamar, pasur mama ca teu aya sinyal bade nelpon teh. Bejakeun ka indung maneh, mun eueuh sinyal wae, idinan bapa rek nelpon di luar kitu. Init deui, maca upami teu aya sinyal wae, bapa bade nelpon di luar. Ngagorowok teh pamajikan di dapur, sok wae bapana maneh nelpon di luar, aing mah ka wartel sakalian. Ulah. Dalilna taroskeun ka ajengan sahih ta idza da'a ar-rajulu imra'atahu ila firasyhi fa'abat fabata ghadban la'anatha al-malaika hatta tusbiha. Di mana hiji awewe diajak sare ku salakina nolak, salakina ngamak, maka malaikat kabeh turun ti langit ngalaknat eta awewe tepi ka subuh. Sia jawab, ibu ye.
mending dilaknat, mending ngalayanan. Jawab kabeh atuh saya jawab kabeh. Mending dilaknat, mending ngalayanan. Ka bapa-bapa nu tos lami teu dilayanan. Mulih ti dieu cobian toel. Wilujeng dilayanan. Na eta nu kawina saha, nu ngeunahna saha nya. Pajujut abdi ka kamari taat wae. Subuh-subuh abdi mah geus hudang da titah maling nog disayang tatangga ku salaki. Teu meunang eta mah. Kataatan ka salaki aya batesna. Kumaha batesna? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatin. Teu meunang taat ka makhluk dina urusan maksiat. Meskipun salaki nu nitah, lamun nitah maksiat tolak ku pamajikanna. Kartos. Nu katilu ciri awe salihat daur rasul wa in ghibta anha hafizat farjaha wa malaha. Mun ditinggalkeun ku salaki neng ida, awe salihat mangaraksa kana farjina jeung hartana. Teu penting diperjelas. Jawab ieu awewe imam bab awewe da tadi lalaki mah geus awewe aina. Jawab. Nu teu ngajawab nyeri huntu ieu mah serius. Mani nyeri huntu mani ngajawab. Mani nyeri huntu mani ngajawab. Heuh jawab ku kabeh. Ari harta awewe nupang mahal na naon tak bener harta awewe nupang mahal na teh kahormatan di jaga matak awewe acet urang Sunda mah awewe mah kudu caringcing pageuh naon artina eta kancing kudu pageuh tong sok dibuka eta kancing kecuali kunu bogana sanu boga salaki awewe nu bisa ngajaga kehormatan diri tapi ka maot dijagana mempertahankan kehormatan diri maotna teh syahidah derajatna misana ya awewe di dieu ditoel ku lalaki aet kitu tu menghindar neng ditangkep ku lalaki aet kitu dicium ku lalaki aet dicekek ku lalaki paeh menyet etan wae tetena maot mate syahida sabab maot mempertahankan harga diri tapi ayeuna mah hese dengan awek itu ayeuna mah ayeuna mah dicium pipi ka tuhu kurang ajar atuh mesa imbang jeung nu kenca kitu ayeuna diragap pipi ulah diragap pingping eureun dibarengkeun dengan ngaragapna pipi jeung pingping ulah eureun makanya penelitian terakhir saya ngeri Pak Ajengan. Penelitian terakhir 47% anak-anak SMA di Jawa Barat sudah bukan perawan. Astagfirullah Gusti. Jaga mata kadenya, kehormatan diri baru dak urang ajarkeun. Leres teu Bu? Ulah aya nu nyanyi malam pertama, katakanlah siapakah orang yang telah mendahului aku. Sedih aing ngadeng lagu eta teh. Malam pertama ku dambakan telah berakhir dengan kekecewaan dan penuh penyesalan yang paling menyakitkan yang paling menyakitkan hatiku ini orang makan nangkanya aku kena getahnya ku kena getahnya nini ngahulang lagu naon cek tapa jujun eta teh lagu lalaki nu menangkeun parabola naon parabola parawan jebol ti heula jaga sebut itu untuk semua wanita khususkan warga pamasa laki dengekeun ye awewe beriman beramal soleh tukang ibadah maot boga salaki maot waktu matema manehna maot salakina keribo ka eta pamajikanana maca cek rasul pilih pantos surga mana nu hayang diasupan ku eta awewe sabalikna awewe beriman beramal soleh maot waktu maot salakina keur ngambek keur teu rido ka eta pamajikanana maka cek nabi pilih panto neraka mana nu hayang diasupan ku eta awewe makana neng edang ida dibejaan klu nama kata kunci nama kaya keyword nama neng ida ya niat ke nikah kakang Febri Febri teh sing jadi jembatan keur nganterkeun hidup ka surga niatkeun Febri nikah ka Ida Ida jadikan ku Febri jembatan keur nganterkeun hidup ka surga supaya hidup rumah tangga tugasna bawa ieu rumah tangga nu asalna ti surga bawa deui ka surga tugas anjeun kitu bawa deui ieu surga ieu nikah pernikahan nu asalna ti surga zaman Adam jeung Hawa kudu balik deui ku anjeun dibawa deui ka surga amin mudah-mudahan ieu panganten enjing nikahna sing lancar
daya halangan harungan, amin. Sabada nikah akad nasa, doakeun ieu jatuh rami, mengkeutkeun telekasinya, ngeureudkeun talikanya, sing parat tepi ka surga, tepi ka akhirat. Ulah bulan madu, mudah-mudahan sing pernikahan madu. Sabab lamun bulan madu engke tauna jadi racun. Sabulan we alusna teh madu araramis 3 bulan cerai. Usum panen kararawin, usum paceklik cerai. Naudzubillahi ming dalik. Doakeun tuturkeun doana keur calon panganten. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairi. Al-Fatihah. Eta doa keur pengantin baru, calon pengantin baru. Ieu doa keur pengantin bari ya. Nu keur baringung katingali ku aing tarangna loba hutang aya eta. Aya nu boga hutang aya. Mudah-mudahan hutangna sing kabayar. Aya nu salakina bedegong aya, mudah-mudahan salakina sing soleh. Aya nu pamajikanna goreng akhlak aya, mudah-mudahan jadi baraner akhlakna. Aya nu can boga budak aya, mudah-mudahan Allah mere kasih nugrahan dibere turunan. Aya nu boga budakna can soleh aya, mudah-mudahan beres ngaji Allah mere jalan keluar bisa ngadidik anak urang sing saroleh. Pokona sagala kasulitan nu dibikin ka urang kerajaan, nu dibikin ka urang bojong negara, gara-gara pengajian wasilah nu aya diayakeun ku Pa Aang, iya, mudah-mudahan kabeh kasulitan dicabut ku Allah, diganti dengan kemudahan-kemudahan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in, amin. Allahumma ya qadhi al-hajat, Allahumma ya kafi al-muhimmat, Allahumma ya dafi'an baliyat, Allahumma ya rafi'an darajat, Allahumma ya syafi'al amrad, Allahumma ya mujibad da'awat, Allahumma ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat, wa tarfa'una biha 'indaka 'adad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamat. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallaha yadullahu fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu 'ala nafsihi wa man awfa bima 'ahada 'alallahu fa sayuti ajran 'azima. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbana aftah bainana wa baina qawmina bilhaqi wa anta khairul fatihin. Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kullul kulli birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Tumpak sado kalawi panjang kudana abrug-abrugan, mun pidato tong sok panjang-panjang, uing yakin beuteung eceu geus kukurubukan hayang dalahar. Sakitu mudah-mudahan manfaat, hapunten wilujeng ka sahibul hajat, lancar acarana, nyana kabarokahan kanggo anjeun sareng kulawarga. Khudz ma shofa wa da'ma kadar wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.